Nandika ilapat wal mumatsalatu lil hawadisi wal mumatsalatu lan utawi mumatsalah naima mapadaan ya Allah lil hawadisi kadue pirang-pirang kang anyar surah Nabi ayyakuna kalawan arjenta Allah ya Allah diman Allah dirime air tak kudu tetes nangalak datuhu apadat nagusti Allah al-aliyah tukang mahaluhur kodron ing ukuran minal firogi saking kosong awal yakunu atau ladihanna ya Allah aradon iku arad aradon iku arad ya kumu kang lagi tumetek ya rabbil jirni kadue diri awal yakunu atau ladihanna ya Allah bijihatin aw yakuna atau al-senta ladihanna ya Allah bijihatin iku tetep di dalam arah-arah lil jirni kadue diri Allahu atau tetap pada Allah wa iku kaya Allah diatur iku arah awayuka onyadu atau den kaidan ya Allah dimakanin kalawan tempat aw jamanim atau mata awal kata tipu atau lagi kasifatan datuhu apadatna Allah al-aliyah tukang ma'aruf awal kata sifat dianit kasifat atau kata sifat kalawan arab yang kasifatan datuhu apadatna Allah al-aliyah tukang ma'aruf bila awadis kalau jelas-jelas katanya awalnya kasifat atau kasifatan ya Allah istiqori kalawan letih awal tibari atau kasifatan kubede awalnya tesla awalnya kasifat atau kasifatan ya Allah bil akron kalawan bilang-bilang tujuan bil amali dalam bilang-bilang pekerjaan wakak kami dan bilang-bilang hukumnya finan jika disari mislani utawi makna mislan umat iku utawi kalau ya mislani al-amroni iku perkara mutasalian kang lima pada karoni dijani sifat nafsi dalam kakak sifat bilang-bilang sifat nafsi wahia dengan sifat nafsi Allah ibu sifat la tetap orang narima tetap hakikat bukan apa hakikat mandan biduliha kalauan orang anak ya sifat palmutasawiyani maka utawi mutasawiyan yang lima pada karonya sifat nafsi di dalam setengah bilang-bilang sifat nafsi awil mudhika di atawa di dalam bangsa udiah bangsa sifat wahia utawi yang udiah sifatul khorijat iku bilang-bilang sifat kanutu an hakikat tidak bisa di hakikat dan lesa orang anak ya di mutasawiyani ini selain ikut tetap kalaman pada karonya wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik saparan tosna beres dengan Musani Malik
nyaritakeun sebagian daripada sifat anu mustahil aya di Allah. Kamari urang tos dibahas tentang masalah lalawanan dina sifat bako. Lalawananana adalah panah Allah rampusan. Mustahil Allah Ta'ala kadatangan sifat rusak. Ayeuna para sadaya rek nyaritakeun sifat anu jadi lalawanan dina sifat mukhalafatu lil hawadits. Lalawanan dina mukhalafatu lil hawadits mumasalah lil hawadits. Lamun mukhalafatu lil hawadits dina sederhana sifat nu wajib di Allah bangsa salbiyah anu nomor katilu dina runtutan salbiyah ila bako mukhalafatu lil hawadits. Allah wajib sulaya, Allah wajib beda jeung nu anyar jeung makhluk ya. Lalawanana mustahilna Allah mumasalah ayat titik samana lil hawadits kan manyar kan makhluk. Lamun urang ngaliti para sadaya ieu lalawanana mustahilna mumasalah lil hawadits. Teu ngomongkeun mumasalah lil mungkinat. Aya beda nah tentu beda. Lamun mungkinat mah barangna bacaan ayat dina sajumlah anu bener teh anu wenang rek diayakeun aya rek dieuweurkeun ayakeun dina hukum naonna barangna kan aya mungkinat. Tapi lamun geus hawadits mah barangna geus aya mungkinatna. Doang urang hawadits dimungkinkan sama urang hadis anyar gitu. Karena ieu ngomongkeun sakabeh makhluk maka dijamakeun ku alif lil hawadits sakabeh makhluk. Mustahil Allah Ta'ala aya titik samana jeung sakabeh nu anyar aya makhluk teh. Saya sarua walaupun tina sajihan mana daya titik samana antara Allah jeung nu anyar di urang jeung makhluk. Urang teh aya mata pasor, urang teh aya sama pendengaran. Adi urang mah para sadaya ngadenge jeung leuleuh eta make arah. Leuleuhna urang kanu ngajentul make alat jane mata memelong mata bubureutna. Jadi sehingga bisa leuleuh kana naon nu dimaksa lantaran make alat di make mata. Ari Allah maka so ningalina ka sakabeh makhlukna jentul wa imalai jentulna ngan leuleuhna Allah kana makhlukna jeung leuleuh Allah kana sawarat makhlukna bahkan jentul sawaratna eta teh lain umelang mata. Tapi Allah Ta'ala leuleuhna ka sakabeh makhlukna ku sifat basorna Allah. Jadi teh sama kesaruan Allah. Itu para sadaya. Jeung lamun urang yang dikakeun leuleuh ari urang mah nu kasebat leuleuh kaaluna kana jentul bungkeut gitu. Aya jentul aya bungkeut. Nah, modal katingal urang punten. Di zaman hadir di dieu pan aya jentul ngabungkeut kakarat bahasana kadeut urang. Naonna jentulna bungkeut. Ia jentul urang menek sawarahan para sadaya. Dari urang mah moal leuleuh kana jentulna awak urang.
mualnya itu karena sawara jentul na awak bukan. Ari Allah Ta'ala dianjur mah Allah ningali karena jentul na makhluk mah yang Allah ningali karena sawara jentul makhluk itu bahasanya. Allah ningali karena jentul karena deket panganten makhluk mah oke Allah ningali karena sawara deket jentul makhluk mah. Jadi untuk orang ini deket panganten sawara kurang mah terkadang sawara ayah ngomong sawara di ulama ka denge kan Allah makadul. Jadi saya jadi sama anu kedua sama ngadenge berarti orang mah eta lamun ngadenge make alat pendengaran orang teh telinga para sadaya telinga. Jadi orang mah berarti ngadenge kuceli ari Allah sih ari Allah mah ngadenge kana sawara makhluk ngadenge kana jentul makhluk eta teh lain kuceli tetapi kusifat sama na Allah. Ya urang mah anu kasebut neuleuh mah kana jentul anu ngadano anu kasebatan ngadenge mah kana sawara. Urang hadis ya hadis manusia mah ngomong kenal karena jentul kena mungkel. Manusia mah ngomong ke ngadenge karena sawara. Kalau begitu kan. Ari Gusti Allah mah keseluruhan. Artinya keseluruhan Gusti Allah Ta'ala neuleuh kana jentul makhluk jeung neuleuh kana sawara jentul makhluk. Gusti Allah Ta'ala ngadenge karena sawara makhluk jeung ngadenge karena jentul makhluk. Itulah mata masalah lil hawadisi mustahil Allah Ta'ala ayat titik samana jeung makhlukna. Kurang ngaji patal hukumna ongkor ngabur Allah di Tuhan kurang disembah kurang ayat ayat sarua kurang ayat titik sama dari kurang atau desak dari pangeran itu. Surah Nabi ayat Jirman surah masalah ya seperti contoh anu ayat titik sama kurang jeung Allah dina pada mustahil bahan ayat di ayat Jirman mustahil Allah Ta'ala ayat jirimna para sadaya ayat hududatu aliyatu qadra minal firaq tegesna nyangka naondatna Allah Ta'ala anu maha luhur kana ukuran pikeun cicing anjeunna minal firaq dina kosong. Allah butuh kana tempat gesang ngancik saukuran anjeunna karena Allah ngajirin atuh mustahil gitu. Sedangkan lamun eta Allah diri lamun diri emang wajib cek akal secara daruri eta tanpa dipikiran deui sakedel netral. Setiap anu kasebatna diri ya taju ilal biro eta mika butuh kana tempat kosong kesangan cina itu cek akal wajib cek lantaran diri jika anu kedua setiap jirim pasti wajib ayat satu di antara dua isi sukun cicing kedua harkat jirim begitu doang bulan jirim pan jirim pasti wajib jeung akal ayat satu di antara dua ayat akal coba ulah jirim ngaran terus ayat cicing cicing
satu di antara dua hiji gerak jeung cicing datang pergi saling berganti dina makhluk dina diri mereka. Di mana aya gerak lemah eta sukun cicing eueuh lemah daya kata-kata. Di mana geus gerak pengahene beta urang eta cicing aya bahasana gerak teueuh. Mantap datang pergi saling berganti sukun cicing harkat jeung gerak nisbat diri biaya munajir maka bakal munajir bangku sok loba sok cicing gitu Allah sok loba sok cicing diri gitu. Setiap diri jika butuh karena tempat kesan cicing anu kadua ayakuna au bi ayyakuna aradon yakumu bil jirmi ari ngaran jiri mah eta sok boga sifat yakumu bil jirmi geusan ngancik mah eta sifat dina jiri dia ngomongkeun jiri urang bahasa jiri aya sifat aya dat jiri teh kopiah anu dipake ku urang ku pribados kopiah putih ieu kopiah putih ieu lengkap ieu dan aya sifat aya dina kopiah anu diangge kepada kasepuhan ieu eta teh kudu jiring moko sifat pokok ari sifat sok daekeun cicing dina jiring taradai itu sifat ngancik dina anu disifatkan deui akli yang itu akal setiap sifat pasti jika butuh karena adat kesan ngancik terdaekeun sifat ngancik karena sifat secara hukum akli seperti terdaekeun hiji dat ngancik karena adat deui secara akli. Ulang ngomong gendak yang sifat nah eta kopiah teh unggul dua dan aya jirim sifat aya ieu kasebut ngadat biasa di kopiah jawab nu putih nempel kana kopiah eta putih ngaranna sifat ieu mulut ieu ngaranna dat kitu para sadaya lamun Gusti Allah nak di aya kuna jirman Allah aya jirim maka bungkeul berarti Allah teh pasti yang tengah butuhkan karena sifat menempel di Allah warna Allah belum warna Allah koneng warna Allah hidung gitu diri mah gitu no mantap mustahil Allah teh ada dirina karena lamun Allah ada dirina nomor kedua sandes namika butuh karena tempat kesan cicing Allah mika butuh karena sifat arah menurut Allah minta butuh karena warna putih Allah tak putih sebenarnya Allah tak menurut koneng Allah yang karena buncak gitu ya tanya warna terpikir kakulat ya lantaran kuhusu ke neraka ulat keingat sakit kuhusunan nyonya Allah datang dengan bulan kakulat aja itu menikot datang bulan lamun nekat dan Allah datang ngabulen berarti Allah teh jiri lantaran setiap diri pasti boga sifat warna hideung putih bulu ngabulen datang kaji sedengkeun eta teh mustahil Allah lain diri Allah tengah butuhkeun kana tempat bisa ngancik anjeunna Allah tengah butuhkeun kana arah warna hidup panen beureum putih heran ieu tadi wah mangkat nuaranya jajar pikir kalau dimulai saya aja pulang ngobrol dengan Rasulullah manehna ijazah rekod nak sahabatnya kodaya anak ada di kayas berbulan tak ada di tempat di mana kalau istiqomah di Sumatera
hari kata tidak menurut sorangan kalau kan berdaya layak menurut ngobrol di pula di jam sarapan sampai subuh 5 nyaritakan kelakuan manehna di Sumatera, nyaritakan video sekal kemana nyaritakan di pertengahan jam 10 obrolan tapi dengan pagi sakit subuh majin jamaah pulang baca ingat nyawa Allah datang dengan takut sama pulang baca Allah dia kok pulang kalau nggak pulang ini tak ngerti janda kalau kita ngomong kita dulu dan tidak aing ngarep ngabulun mah kudu aya cirina setiap aya cirina pasti bakal ngabulun setiap ciri pasti pembawaanna hideung oleh belang putih yang terjadi karena ngabulun sedangkan Allah mah lain diri lain sisi gitu. Nah, Allahumma ijidat an wajibul wujud wajib ayatna dan ayatna terbutuh karena tempat, terbutuh karena warna, hirup terbutuh karena nyawa dan Allah begitu. Hari anu kasebat bagi jeung jirim pasti sesuatu anu butuh karena tempat dan titik jeung boga sifat warna burung koneng jeung sajadi. Mantap ngomong ke wujud eta kabar ditilu aya wujud mutlak aya wujud jirim aya wujud jisim aya wujud mutlak mah merupakan wujud aya dan aya dan bisa kadakan satu langkah orang pusaka pancatria 5 umata terkadele uirum terkadamur kualitas terkadete upangangan terkadapa kusulis terkadenge tapi wujudnya aya tahu wujud mutlak eta terbutuh karena tempat kesan cici wujud mutlak eta hirupna terbutuh karena nyawa itu alasannya wujud mutlak ya wajib ibadah kakade makhlukna wujud mutlak boga ngaranna Gusti Allah anu kadua ya wujud diri wujud diri mas salah satu wujud ngajiri aya pungkelna eta bisa kadada juga pusaka pancatria 5 kumata kadele wirung kambe koleta kadede putri kadenge kupanangan karaba pancatria 5 bisa ngahontak katuna naukah diri dari menurut paling mentua terus terulang dengan itu setiap diri ya kaju ilal tiro mika butuh ke tempat pisan cici kebiukna butuhnya orang ke tempat kelempangna kenantungna kenantengna terus berhiberna sabaraha anu dibutuhkan tempat ukuran sakukuran sagede urang sagede urang sakit urang mika butuh ke tempat sagede urang gitu pada sadaya kadinya mah kosong kan itu mah kosong kan dia kosong kan kosong tapi sagede pada urang di tempat urang pirong setiap diri aku pasti butuh karena warna urang setiap diri pasti butuh karena alat sifat urang sok tahar sok minum sok ceri kan itu terus ngajak bukan atau lainnya gitu bilang Allah eta aya diri mah abu ber bisa boga bogaan Tuhan anu katil wujud jisim mah salah satu wujud anu bisa karontal kadang kadang salah satu pancatria 5 umata tekadele uyung tegambe kuleta tekatetel upanangan tekarabat tapi itu dari kadenge kasawara jisim loba betul mana ngomong eta si malaikat jisim ayat ngan bisa kawantal rek ulah sawaktu-waktu pujar manusia deket Allah mah ningali karena malaikat dengan mesin Allah jadi artinya setiap sesuatu yang bisa kahontal ku salah satu salah satu anu imate jisim
Setiap makhluk satu di antara dua, apakah itu jirim atau itu jisim, karena itu makhluk. Ari Allah lain jirim, ari Allah lain jisim, ari Allah lain arad, ari Allah etak lain johar, pirit dan murokam tak lain itu Allah. Numangkat Allah menurunkan butuh karena tempat, menurunkan butuh karena arad. Wah, itu orang yang itu para saja. Ayakuna fi jihadin atau bi ayyakuna lil jirmi fi jihadin lil jirmi atau bi ayyakuna fi jihadin lil jirmi atau sahatina surah masalah bukti ayat musolata ayat jihad karena Allah ayat jirim ayat jihad gimana kalau cina kuasa di tidur gimana kalau ayat kuasa di selawat lalu Allah jirim Allah buat jihadun atau Allah bukan jihad Allah kakaya lebih makan atau Allah kakaya dan kutepat Allah boleh berdiuk cina puri aras dimakan gede tidak memanfaat menyikapi rombongan wahabinya dan menyikapi kelompok wahabi dan berpasean ngerasa betul tak pada nama dari Al-Quran ya dari Al-Quran nanya ke kelompok wahabi itu berasal dengan bagian waris para hidayah karena pangandikan Rasulullah yang dirinya penanganikan tetap tariku umati ala salasin wasarahina kurfatan umat aing dia terus dia bakal berpartai-partai golongan-golongan sehingga sampai ke 30 ada anak 70 3 golongan satu Islam ini beda sebutan anak golongan anu 73 golongan anu salamat dengan diukur ahli najiyah ulama menitasi ahli najiyah ahli sunnah wal jamaah anu 72 maka betul mudiku kesalamat di antara anu 73 ya apa mati para sadaya jadi di antaranya ayat kaum Rafidah Syiah eta kaum Syiah untuk hiji Syiah Eropa Syiah eta terpecah dari 22 golongan Syiah itu termasuk Syiah Imamah eta sebar eta anu Syiah eta pemahaman Ahlussunnah wal Jamaah tetap muasarah jumlahnya ayat 22 golongan berlebihan dari kita Sayyidina Ali Muhammad wata jika jumlah 22 golongan di rombongan kaum Rafidah itu dalam tanda kurung Syiah coba langsung dengan Rasul anu kedua biar ngomong ke kaum anu punya pemahaman Allah ayat di mana anu kedua para sadaya kaum Khawarij eta loba aliran anak sehingga terpecah 20 golongan itu pasti lantaran bakal ditanya ukuran 22 ditambah 20 golongan Khawarij eta karena 20 golongan di dalam loba ayat Wahabi ayat ISIS golongan mana sehingga terpecah 20 golongan namun eta kaum Khawarij atau kaum Wahabi ISIS terlalu keterlaluan sehingga mentakdirkan orang gedung api apa jadi surga eta tuang boga mana apa betul banget apa dia gedung api wah bangun boga mana apa ya anu katilu kaum Mu'tazilah kaum Mu'tazilah
Itu para sadaya. Ayat sabara kalau Mu'tazilah kok Mu'tazilah ke? Mu'tazilah itu terpecah 20 golongan. Pemahaman Mu'tazilah mah jadi alam makhluk atau bisa merek apa Allah terjun, Allah istirahat Mu'tazilah. Sebenarnya bisa hubungan sebenarnya ayat Allah istirahat. Golok bisa ngarah kerja usaha hebatnya golok seket ayat Allah terjun istirahat. Kejo nyebutkan karena betul itu kejo apa ayat Allah beristirahat Allah terjun dan Mu'tazilah itu ya 20 golongan Mu'tazilah menggagasnya Wasil bin Atok dari orang Barat sejarah. Eta Wasil bin Atok lahir pada tahun 700-an 700 Masehi, lahir pada tahun 700 Masehi. Maut Wasil bin Atok ya para sadaya maut pada tahun 748. Jadi ini 48 tahun umurnya muda, tapi eta saja muda juga kata dia. Gitu. Wasil bin Atok anu lahir pada tahun 700-an maut pada tahun 748 pada sadaya punya guru ngaranna Abu Hashim. Abu Hashim dia penggagas Qadariyah. Abu Hashim penggagas Qadariyah. Jago sebab begini. Abu Hashim boga guruna Muhammad Al-Hanafiyah. Muhammad Al-Hanafiyah di samping guru dia bapakna eta Sayyidina Ali Murtado. Sayyidina Ali Murtado kawin dari awewe kados wafat Fatimah Al-Zahra. Boga anak cikal bakal hijina ngaranna Muhammad Al-Hanafiyah bin Sayyidina Ali Murtado. Muhammad Al-Hanafiyah boga santri jago ngaranna Abu Hashim penggagas Qadariyah. Abu Hashim boga santri gagas ngaranna Wasil bin Atok penggagas Mu'tazilah. Hebat juga kayak gitu. Nggak pemahaman lain kan Mu'tazilah malah Allah istirahat atau tidur. Jadi pensiun Allah Mu'tazilah. Gitu. Iya Wasil bin Atok boga santri 5 jutaan santri 5. Di antara anu 5 ya aya tersebutna Abu Ali Al-Jubai. Abu Ali Al-Jubai eta bapak terena Abu Hasan Al-Asy'ari. Imam Asy'ari teh boga ulah mata. Jadi Imam Asy'ari eta pernah jadi Mu'tazilah. Saat Imam Asy'ari mah penggagas Ahlus Sunnah wal Jamaah ini dipakai kurang ini. Kurang dapat Ahlus Sunnah wal Jamaah pemahaman akidah. Tah, anu penggagas perangkungna Ahlus Sunnah wal Jamaah kedua hiji Abu Hasan Asy'ari dan dua Imam Al-Maturidi. Abu Hasan Al-Asy'ari pernah jadi Mu'tazilah. Kasar guru nak lain Wasil bin Atok, tetapi guru nak bapak terek nak Abu Hasan Abu Ali Al-Jubai. Kalau masalah sejarah lantaran temanggihan Imam Asy'ari mah temanggihan karena Wasil bin Atok. Wasil bin Atok wafat pada tahun 748 itu wafat. Ali Abu Hashim Imam Asy'ari mah lahirna pada tahun 874 itu lagi jalan itu lagi masa kayak ngomong Imam Asy'ari itu keturunan karena Imam Wasil bin Atok temagiha Wasil bin Atok maut pada tahun 748. Al-Imam Asy'ari lahir nawae 874 sabaraha tahun berulang terus bae Wasil bin Atok karak lahir Abu Imam Asy'ari. Kok Imam Asy'ari jadi Mu'tazilah baheula guru nak bapak terekna
Sampai seorang yang mengajarkan ahli sunnah wal jamaah guru kalau katanya karena Abu Ali al-Jubai. Abu Ali al-Jubai santri nah Imam Wasidinato. Jadi mukajilah pemahaman. Tetapi Imam Asy'ari para sadaya jago. Jadi pemahaman mana eta dipahami tafakur. Geus dasar Allah diberi kamajiatan selama 20 tahun seorang anak sok ngagantian bapak terena di majelis taklif. Lamun bapak terena teu aya ulur manehna nu majer tadi lagi. Kasebut. Karena Imam Asy'ari otaknya cerdas jenius para sadaya. Begitu 20 tahun lincah dina kamu kajilaan manusia tafakur diberi Allah. Jadi diberi otak majiah, diberi tafakur berpikir soalnya mikiran anak mualnya hari Allah istirahat, hari anu difungsikan makhluk berpikir kakak seorang anak tarik kesimpulan ninggalkan mutajilah karena apa kudus di pemahaman seorang anak beda diberi paham kalau akhirnya seorang anak mengumpulkan Al-Quran kitabullah sunat rasul hadis nabi langsung kabeh ku Imam Asy'ari maka timbullah kesimpulan seorang anak ngajar ke kelompok ahlu sunnah wal jamaah. Jadi ahli sunnah eta salah satu aliran anu make pedoman Al-Quran hadis dari para sadaya Quran Allah hadis Allah. Jadi khusus Quran kan pakai hadis marane hadis di Quran dan hadis di Quran mungkin kabar dia sangat turun para ulama kakak dipakai kias ulama ahli isma makna di para sahabat ahli kias mendengaran para ulama. Jadi berarti Al-Quran ijma, Al-Quran sunatillah ijma gitu. Kapan dia kakak asup bias para ulama kumpul opat Quran ongko, sunatillah hadis ongko, ijma ongko, kakak bias para ulama. Nu dipakai opat patokan kita tersebut kalangan ahli sunnah wal jamaah. Para saya beda di Wahabi ngomong Al-Quran baik. Lu mantap lamun ngobrol di Wahabi ditanya cek Wahabi kalau main di aras wali keruncang-runcangan di mana katanya Allah nanti kata Allah ar-Rahmanu alal arsis tawa betul tak bukan gitu ari Allah anu maha rahman alal arsi di luhur aras istawa mana istawa mah keruncang-runcangan dosa saran dia jadi Allah yang di aras walinya di aras keruncang-runcangan ada aras itu tempat para sadaya aras itu tempat lamun Allah wali keruncang-runcangan di aras berarti Allah itu kerduyuk di tempat setiap anu diuk di tempat eta teh dijirin atau disin karena cek akal setiap jirim atau jisim yang tajuk idul pilok butuh pada tempat tahajud kesan diuk kesan depan saja bina. Oh ada Allah nekatkan bahwa di luhur terdiuk di aras atau oleh jirim itu bina jirim sedangkan Allah wujud mudah terbutuh pada tempat kesan diuk itu terbutuh pada tempat kesan depan lain jirim wujud Allah makhluk sadaya lain jirim lain jisim lain johar pilih murokab jeung tajabin alailah lamun tekad ka Allah ayeuna aya di aras keruncang-runcangan sarua jeung nekad Allah jirim minimal jisim Lalu ayat kumaha anu mangkat esok ngomongkeun ayat sok dekat kabar lantaran ayat dina Al-Qur'anul Karim eta secara global adalah kabagi dua ayat-ayat mutasabihat ayat-ayat muhkamat mutasabihat ya ayat anu nyumput ayat mutasabihat lafdon lafadna ayat mutasabihat makna ayat buatanna mutasabihat lafdon wa makna mutasabih lafad ongko makna ongko jadi hatinya mutasabih ya salah satu ayat anu nyumput makna anu nyumput lafadna
karena nyumput makna jeung lafadzna atau nyumput makna maka ulama sok nakwil diserahkeun ka jalma anu rose eta jalma anu geus masagi dina bidang etana dina bidang ilmu Al-Qur'an di kalangan ulama-ulama ahli Qur'an. Maka lantaran nyumput seperti dalam istawa Ar-Rahmanu ala arsyistawa eta istawa nyumput manana lain ucapan lagi nyumput lantaran nyumput ditakwil ke ulama ayat ulama manu istawa ta istakdaro Ar-Rahmanu ala arsyistawa istawa ayat istakdaro Ari Allah anu maha rahman al-arsi di atas arab istawa ayat istakdaro Allah menguasai Allah anu maha rahman di atas kabeh dikuasai ku Gusti Allah anu maha rahman. Jadi istawa teh di mana istakdaro itu para sadaya. Namun mana tak diomongkeun istawa ucang-ucangan mana hakikatna lantaran tadi teh anu setiap ucang-ucanganna eta jiri atawa jisim sedangkan ai jirin jeung jisim eta makhluk ngaranna hawadis ngaranna jauh-jauh Allah geus nyaritakeun para sanana sifat wajibna wa yajibu biha kita mukhalafatul hawadisi wajib Allah taala eta kasifatan mukhalafatul hawadisi beda jeung makhlukna di antara beda jeung makhlukna Allah mah lain jirim lain jisim karena Allah lain jirim lain jisim dan anu wajib ayat kebutuhan tempat kesan ngaji lamun diolongkeun Allah kuari kerjuk dina atas berarti Allah kirim atau jisim atau selalu di makhluk hari itu sedangkan Allah mah mukhalafatul lil hawa itu para sadaya ulang ngomong mana pada Allah ayuhur jaras gitu pada ayat Nabi Ibrahim ditanya ini dahibun ila rabbi sayyidin Nabi Ibrahim lamun Allah kuali kerja aras makanya ya Nabi Ibrahim ayat nekasam berangkat ke Nabi Ibrahim ini dahibun ila rabbi sayyidin ayat atas ini ayat dahibun lepang itu ila rabbi rega tangkap pangeran aing saya dimuga Gusti pangeran aing nurukeun aing ieu berangkat ke Nabi Ibrahim teh kasam kali itu berarti Allah teh aya di sana itu kayaknya numantak Allah eta teu kada tempat di sana teu butuh di aras teu butuh di mana Allah teu butuh karena Allah mah lain jirim atawa jisim wahabi ada berdemak deui berang teh anu kaopatna aya kaum murjiah kaum murjiah mah para sadaya mewatwakan bahwa maksiat eta membawa madarat maksiat eta itu mau madarat mau ngeunah kana maksiat numantak halal kana maksiat atau nonton film itu jauh bukan lama atau ngeunah wae gitu nonton jaipongan sanajan jauh dari juga ngeunah tertiuk nabi kedua Eropa silam lawan nyamuk itu karena tempat gitu para sadaya setiap maksiat untuk memadarat mawalna maka kita mulia masih ada hal itu mulia saat kita golongan mana dan ayat 5 golongan patut sih maksud pada cara anu kali mana ayat kaum Najariyah ayat kaum Najariyah makhluk itu hidup dengan sendirinya makhluk kita hidup dengan sendirinya kaum Najariyah seperti kali ayat 3 golongan ayat kaum Jabariyah masa titik dan ayat golongan unggul kayak dijelas bukan Jabariyah pakai kayak kawan golongan doang ayat kaum Musyabbihah mematwakan bahwa ayat keserupaan antar bulan di Allah pada ayat itu sama bulan di Allah sifat Allah ayat bulan sifat bulan ayat Allah sampai kan ayat 1 golongan ayat 1 golongan panjumlah kira Rafidah 22 Khawarij Wahabi ayat 20
Mu'tazilah ayat 20, Murji'ah ayat 5, Najjariyah ayat 3, Jabariyah ayat 1, kaum Musyabbihah ayat 1. Siapa lagi mana? Kira ayat 70. Pancet Rasul satak tarik umati ala salah siwasaki ngatur kata 70 til kapan hiji deui ahlus sunnah wal jamaah kita mau hiji beda ahlus sunnah wal jamaah. Jadi salah jumlahnya kita coba tepat dengan Rasul bahwa umat yang bakal tepat pakai 170 kilo golongan di antara di juga jamaah kurang 72 ditambah wahli najiyah ahli sunnah wal jamaah satu golongan doang kita sebutnya 70 kilo golongan. Jadi tetap hukum madhab sampai ke madhab nah nek madhab Hanafi rek madhab Maliki madhab Syafi'i Ahmad bin Hambali opat madhab ieu lamun nuturkeun kaul Imam Asy'ari dina katauhidanana din akidahna eta ahlus sunnah wal jamaah. Itu para sadaya asal nuturkeun Imam Asy'ari patokanna ulah ngacakan 72. Lamun ngacakan 72 ya punya golongan masing-masing kayak Murji'ah, Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah, Qadariyyah. Bisa jadinya wallahu a'lam bishawab. Ayo kakak riwayat geus au zamani marah ha mustahil ngaranna Allah kakaidan tu tempat ayat di langit atau ayat di aras au zaman atau zaman Allah au masa umur Allah sekian mustahil. Syekh Muhammad Al-Fudhali dina kitabna nyaritakeun jadi kifayatul awam lamun kurang nekatkeun yen Allah kakurung makan Allah ayat di anu umpamana ayat di luhur di aras cek pendapat Muhammad Al-Fudhali nu kitu hukumna coplok iman coplok Islam jadi murtad naudzubillah ini itu pendapat ulama karena sapa bodos itu keterangan al-tasifah ingat al ayat bil hawadis atau yang terkasifat tanggat Allah anu maha luhur kalawan ku hawadis ku anyar apa ya kasifatan Allah bisigor kalawan leutik Allah na sakeudeung gunung Allah na kibar sakeudeung bola sakeudeung gunung sakeudeung anu sakeudeung itu mustahil atuh. Satrasna ayat tasifat bil anzal bil apal lahka bi ayat tasifat ya masalah teh sarwaya titik samana Allah jeung ayat jeung makhlukna surahna di ayat tasifat Allah kasifat dina sakabeh pagawean aya tujuanana dina hukum Allah aya tujuanana Allah umpamana nitah makhluk kita salat lantaran Allah bukan tujuan rek jorok nyekot manfaat dina makhluk Allah diciptakan makhluk bil af'al bukan tujuan supaya makhluk kabeh ibadah kayak sehingga diceritakan di ayatna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kailah yang ngejelaskan ayat nu ada wa ma khalaqtul jinna tepati-pati pula Allah khalaqtu pula Allah nyiptakeun jin jeung manusia illa liya'budun kecuali liya'budun supaya ibadah kabeh ka aing Allah eta lamun ngomong ayat model kitu bahaya wa ma khalaqtu tepati-pati nyiptakeun pula jinna jin jeung manusia illa kecuali lihat dulu supaya ibadah kabeh ka aing berarti aya Allah boga tujuan tepati-pati nyiptakeun manusia supaya kabeh ibadah ka aing ngaran lihat dulu supaya ibadah ka aing mah berarti Allah nyiptakeunna makhluk boga tujuan supaya ibadah ka aing sedangkan ta'ala Allahu anil aqdar ma qusira tidak tujuan salah tak komentarkan ayat begitu sarwat jeung komentarkan Allah boga tujuan yen makhluk supaya ibadah ka aing. Padahal ta'ala Allah disucikan dinamika butuh bukan tujuan kasakabeh makhluk umat makna ayat tadi wa ma khalaqtul jinna tepati-pati nyiptakeun pula jin jeung manusia illa kecuali liya'budu lam liya'budu ilmu dore ya'budu kata piran pula liya'budu
lam anu nempel di lapan Yahud eta lam lil akhir lam lil akibati wasairullah lam lil akibati wasairullah ila kecuali akibatna jeung kajadian makhluk ibadah ka aing cek Allah hanya sebuah akibat doang lain tujuan Allah lain tepati-pati nyiptakeun aing jin jeung manusia ila kecuali akibatna jeung kajadian makhluk ibadah ka aing gitu ulah tujuanna yang nyiptakeun jin jeung manusia supaya ibadah ka aing kabehan atau berarti boga tujuan sama doang kawin eta yang boga anak abot eta itu kawin eta lantaran hayang boga turunan manusia di setiap gerak pasti boga akrab bertujuan bangunan datang di akrab pak numan tak datang ke majlis karim akrab hiji atau lain hayang ngaji kedua atau hayang menengah jalan katilu atau hayang silaturahmi akrab bukan akrab perkara Allah Ta'ala al-akrab dibersihkan Gusti Allah dina tujuan baik dari hukum Allah terbuka tujuan baik Allah kata makhluk Allah terbuka tujuan eta mah program hukum eta aturan-aturan para saya anu diatur Allah ngan Allah mer aturan teh Allah terbuka tujuan kabeh supaya ibadah ka Allah karena sakabeh makhluk lamun ibadah ka Allah moal turun dina sifat ketuhanan sakabeh makhluk ibadah kabeh Allah moal naik dina pangkat ketuhanan karena tulisan Allah itu segala manfaat segala mafsadat. Shin wallahu a'lam bishawab.